Para mitra sadaya wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jayanya. Sanasa tepang dangu deui ieu mah tepang langsungnya para mitra di YouTube nya kitu nya. Tepang langsung di YouTube begitu. Mangga atuh nepangan mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan dongeng. Anu mana Mang Jaya nuju ngahanca dongeng carios nyambung judulna Suryati di Arapati karangan Ki Leuksa. Ayeuna teh para mitra nincak bagian ka 5 para mitra bagian kalimanya. Mangga atuh ka wargi-wargi Mang Jaya. Mang Jaya ngaturkeun nuhun wilujeng ngadangukeun bae. Mugi katampi dongeng-dongeng ti Mang Jaya official. Carios nyambung judulna Suryati di Arapati karangan Ki Leuksa dina bagian kalima. Kitu para mitra sabada Mang Jaya namatkeun atuh bagian kaopat tangtosna oge. Name mitemian kene nya gitu. Bubuka kene jeung para wargi bubuka kene. Mangga nyangakeun para wargi carios nyambung Suryati di Arapati karangan Ki Leuksa dina bagian kalima. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Suryati di Arapati. Ye dongeng para mitra nincak bagian kalima. Nu sakumaha nu kauninga harita teh darsa nuju paseur-seur saur sareng Mbah Wadi ngeunaan Nyi Suryati para wargi sadaya numutkeun katerangan darsa Suryati paratosa di bumi. Darsa nagih sanggan cenah Mbah Wadi ngabedahkeun balongna kitu. Bade dibagikeun laukna ka sararea. Namun Mbah Wadi tetep mungkir lantaran Suryati harita teh can aya di imahna. Mangga urang teraskeun kumaha terasna ieu dongeng wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Carios nyambung judulna Suryati di Arapati karangan Ki Leuksa dina bagian kalima. Para mitra kaum dangu, darsa jeung baturna teu ngomong deui. Tapi lin hartina taluk sabab geus boga kayakinan yen Suryati geus aya di imahna. Untung keur kitu aya nu datang nyatana busaha mah balik ti cai. Barang ngadenge nu ribut-ribut di tepas busaha mah gancang nyamperkeun ka tepas. Aya naon ieu ribut-ribut Abah? Jeung di tas di mana ari Abah? Meuni kamalinaan teuing liar teh. Cek busaha mah bari ngeluk bari gek diu. Ai si sama. Nah kaya-kananya gitu. Apaan geus nyaho di sore oge kami teh nyangan si Suryadi. Teu ngaraskeun teuing si Ahiruk teh. Kana molotot bari maido. Minta cayaneun ka dieu. Hayang inum kami teh. Cek Mbah Wadi bari kekerot. Nyangan Suryati. Api-api meureun. Batur mah teu ka mana-mana ieu mah nepi ka balik isuk. Nanaon anta teh? Si Suryati mah teu penting keneh aya di imah. Hah? Lu banyak sia-sia mah? Rek meulu lieur manehna, ha? Rek bilu kasih darsa atawa kumaha? Geus kuku si Suryati leungit. Malaya bejana jeung ceuk Mang Amit. Budak teh dikakalakeun ku dua jelema jahat cenah kitu. Cek Mbah Wadi dari anaker sabab inget kana beja ti Mang Amit. Tuh da Abah mah percaya keneh ka batur watan ka pamajikan teh. Mana buktina mun nya aya nu ngakalakeun? Kan si Nyai mah teu kuat teu kieu. Eta mah pikiran Abah we nu tibalik babari kapangaruhan ku batur. Mbah Wadi kerung sirah ngarasa lieur. Bingung nu taya papadana nu ngariung jempe darsa teu wani ngomong deui sieuna diambak ku Mbah Wadi. Manggeus ayeuna mah teu kudu mikiran nu lain-lain. Babaturanna bubarkeun teu kudu diangandalkeun batur, da anak mah geus aya di imah. Cek busaha mah bari tutunjuk atuh darsa bingungeun. Manehna ngareret ka baturna ari ka baturna ukur ngiceupan. Heula Abah teh hayang nyaho nempuh da buktina. Nah ka mana si Suryadina? Mun geus katemu bungkeul kanana Abah percaya. Tapi lamun can katemu moal awak teh moal percaya. Aya tadi di kamar ke urang teang. Busaha mah asup ka kamarnya Suryati tapi teu kasampa. Iwati simbut anu ngagulung keneh bantal pasoleng kerah can diberesan. Pugu busaha mah jadi bingung lantaran anakna sok luas leos bae. Aya-ayahna ka mana deui? Babenyi teh atunya ngalilieur wae ka kolot teh dasar budak badegong. Mun teu aya eueuh-eueuhna pisan. Cek busaha mah tuluy nyamperkeun ka Mbah Wadi. Mana budakna? Buah Abah teuing ka mana atunya? Engke deui. Mun datang ge cang-cang sakalian, ngarah teu kabul. Asa kabina-bina teuing ka kolot teh nyamperkeun pisan. Mbah Wadi ngambek. Panon melong ka jalan keur kitu aya nu leumpang bangun tenang. Beki lila beki deukeut breh katara sidik pisan horeng Suryati.
Tuh geuning si Suryati. Natas di mana si wayak ieu ha? Bahwadi nunjuk ka jalan panon melong ke anakna. Tah geuning datang tas di mana cenah mama boboko. Cek Bu Sahamah manehna ge heran. Duh, da nya bagus aya deui Suryati mah buru-buru urang ngabedahkeun balong ah. Ulah jalil janggi pamali. Cek Darsa bari seuri lantaran ayeuna mah geus sidik yen Suryati teh aya di imah. Keheula si Darsa teu sabar deui sing cabok sia ku aing. Ulah bapan kuring deh sabeting jabut jangan Suryati. Pira aku rek nyabok ulah kitu tuh bah. Cek Darsa teu boleh sura-seuri hatena atoh sabab Suryati geus puguh aya. Cicing heula si Darsa. Kami rek nanya heula ka si Suryati. Nah, ya budak belawang-belawang teh ka kolot teh ngamaenkeun pisan sia budak teh. Cek Bahwadi. Bari mureleng ka Suryati nu geus tepi ka hareupeun imah. Kalacat ungah tuluy ka dapur rek nu naboboko. Teu lila geus balik deui milu ngariung ditepas langsung ditanya ku Bahwadi. Suryati? Tas di mana maneh? Ari ieu dianggap naon ha? Nah dianggap apa atau dianggap bodor? Bahwadi nepak dadana. Ima bapa jenengan Bahwadi abdi mah teh maksad kanggo hareuikeun kan jan sepuh teh Pak. Ningin kajantenan kitu teh akibatina katalobehan bapak ku anjeun. Nah tuh rusuh teuing laporan ka Pak RT, na teu naros heula ka abdi. Nah jiga nu teu percaya ka putra, cek Suryati kalah malik-malikeun ka kolot. Montong mau padahan ngojay kamari sia. Anggur geura jawab, tas di mana maneh? Bahwa di kekerot nahan amarah. Bang Suti rencangan ti Bumi Suhaeti. Nah make mawa boboko. Keur naon? Kawit nama bade ngalagenyer ka sawah nanging teu cios margi nguping bartos abah sumping hoyong ngaguar oleh-olehna. Capek deuleu. Ulah oleh nu sejen diwati eta deui ta. Cek Bahwadi ngadayagdag kana kursi. Panon neuteup kaburuan geus para mitra hayangeun geus teu hayangeun ngomong deui jeung anakna. Tah geuning kitu abah nu matak engke deui mah nya sing tartib ari aya naon-naon teh. Ulah rusuh teu puguh, ulah gancang pincang, ulah getah sarupateun pikir sing lantip timang-timang sing asa. Tatanya heula kanu bisa, badami heula jeung pamajikan ngarah teu kieu. Beungeus sia sama. Modong nyaritakeun deui kitu patut bari lage. Kami mah jadi bingung ieu teh namet jadi kieu atuh. Ari RT jeung baturna neangan sanu sanyana atuh make rosol ka Pasir Haur. Tanyakeun ka Pak RT atawa ka si Darsa. Usaha mah nunjuk ka si Darsa nu ditunjuk hideng nemalan. Ai kuring mah bah los-los ka Pasir Haur teh lain rek neangan Suryati tapi maluru Parman anak Mang Amid. Malah nepi ka ayeuna ge can kapangit aya tapak-tapakna acan. Neangan si Parman nurus tunjung sia. Anas abah geus atos sia loba nu bebela ka abah. Si oreng neangan si Parman nya. Teu uyahan sia nyibuka kolot sia bedul. Cek Bahwadi keheul pacampur jeung era. Sabab geus salah sangka nu akhirna capek teu puguh. Kumaha janji teh apan ayeuna geus bukti ye Nyi Suryati geus aya di bumi kalian salamet. Abah moal jalin janji. Tangtu ayeuna keneh balong rek dibobolkeun. Tapi laukna moal dibagikeun da tadi ge janjina mah. Ngabedahkeun wungkul moal rek ngalalaukna. Har ari laukna rek sina parae ka saatanya. Nya moal dipake ngenogeun balongna. Ari laukna dipindahkeun kan ulah deui. Da kitu niat abah teh. Cek Bahwadi teu euleum-euleum. Moal nyumponan janjina. Ya, teu naon ari kitu mah kuring da moal maksa ngan. Lamun abah aya kasusah deui moal aya nulungan. Tanggung ku sorangan. Cek Darsa bari baeud hatena ngabedegel. Bakat ku haneueul leos init dituturkeun ku baturna. Sarerea gegelendeng ngupat ka Bahwadi anu jalir janji. Sarerea janji dina ati mun Bahwadi aya kasusah deui moal rek mantua. Satuluyna para mitra Bahwadi jeung Bu Sahamah katut Suryati ngariung ditepas. Ngaguar lalakon masing-masing. Palebah nyaritakeun janji tea Suryati kacida teu panujuna kana si bapana. Lantaran eta teh ngajaheutkeun hate balarea nu bakal gede mamalana di akhir. Abahna kagabah teuing sasauran teh bah. Keur naon wani janji ai moal ditedunan mah atuh. Ulah kitu bah eta teh matak nilakakeun ka diri pribadi. Sami we sareng masang burang dina awak sorangan, cek Suryati terang-terangan. Malah sorot panon bangun keheul ka bapana. Ieu Suryati. Budak mau lah sok pipiluan kana urusan kolot. Lantaran moal aya gunana. Abah teh geus kolot, geus loba pangalaman. Nah, make mikiran nu kitu patut. Keun bae da moal aya rugina. Sabab urang mah cara ngandalkeun ka batur naon-naon oge. Bohong geuning kalengitan anak sakedeung ge meni buru-buru nepungan ka Pak RT. Malah tepi ka wani ngolong-ngolong ka balarea make jeung wani janji rek mere sapi jeung lauk sabalong. Ari buktina mana kalah ka matak nganyerikeun.
matak nyeun pika keheuleun batur. Nah abah teh sadar yen abah teh butuh keneh bantuan ti batur. Jembe sia Suryadi. Ngaca pruk sia ngomong teh budak-budak. Kumaha kolot teh bari ge budak mah. Teu kudu nyanyahoanan. Kolot mah ti haat-haat ngabelaan anak. Heueuh ti hot-hat ngabelaan anak teh dibelaan teu hees, dibelaan asruk-asrukan kanu bala. Dibelaan sangsara di tempat anu sanget. Matak wani nanunkeun sapi ge bakat kunya akan jadi anak, tapi nasia kalah kamu langsung ka kolot. Pikir sing lantip atuh. Tong janji heuai wis yang ngomong teh. Abong budak kene sia teu ngarti pisan. Cek Bahwadi. Bari kekerot ka ciri amokna. Amok pisan ke anakna, Suryati ge sadar kana hal eta. Manehna teu wani deui ngadebat. Bisi Bahwadi beak kasabaran. Atuh teu ngomong deui tuluy ngaleos ninggalkeun kolotna, bus ka kamar rek meresan tempat sare. Hate Suryati beuki melang ka Parman lantaran nepi kade kadanget harita can aya bejana nu pasti. Ari Bahwadi jeung busaha mah harita teh ukur ngaharulang bae. Siga nu beak picaritaeun Bahwadi inget ka sobatna nu geus janji rek bebesanan sarta mun geus paheut pisan rek tuluy ngawinkeun. Sedengkeun Pak RT jeung Mang Amid harita teh geus init ngajugjug ka balai desa. Rek ngalaporkeun ngeunaan Parman nu leungit teh. Ari Bikarsi mah ngadagoan di imah sorangan Cipanon teu boleh biji lantaran inget bae ka Parman nu geus jentre manggih musibah di jalan. Sadtuna heula kaayaan di lembur randu cagak ayeuna urang caturkeun deui Parman parawargi. Manehna adug-adugan hayang leupas tapi tali anu meulit kana awakna kuat pisan. Hiji ge taya nu pegat malah beuki tarik ngebabadugna beuki peureus karasana kana awak. Lila-lila Parman beak tanaga manehna pasrah kana nasib nu baka tumiba. Sirahna lehe kakenca kesang tiis ngucur sakujur awak. Beuteung karasa lapar sakujur awak nyarari. Pikiran geus kumalayang kanu lain-lain taya harapan kana salamet. Ya Allah ya Robi. Mun abdi dikadarkeun kudu maot ieu tempat mangga teh teuing. Abdi mah ridho lillahi taala. Asal parantos dikersakeun we ku Gusti. Nanging upami abdi dipaparin keneh umur mugi enggal sumpingkeun hiji pitulung. Kitu sumamatna hate Parman neneda kanu maha kawasa sangkan pasrah sumerah tawakal ka Allah. Arita kaayaan beuki poek reungit manipating hariung napuk kana beungeut. Tapi Parman teu bisa nyingkahan. Reungit diantep sina seubeheun. Ari cari cangkas di sada mata kelewang, simet gadung di sarada mata keung. Ditema ku sora ciang-ciang nu namahan ka hariwang. Peuting eta karasana ku Parman asal leuwih panjang batan biasa. Malah sato-sato nu di sarada peuting kadengena siga nu puas ka Parman. Nuker nanangan panyiksa, tapi Parman tetap sabar manehna kuat ngalawanan siksaan kitu. Nepi ka subuh tetap dirinya teu aya kajadian naon-naon dina peuting tadi mah. Alhamdulillah geuning dilalila mah peuting teh lilir jangjangna daek ngalingkup. Meberkeun cahaya pajar beulah wetan. Bagea teuing ye aing geura tulungan. Cek Parman ngomong sorangan tuluy nyiduh sababaraha kali lantaran letahna kesed ka bina-bina. Urut ngaganyem jambu batu basa pepeuting. Sabab mun teu kitu manehna moal bisa ngomong da puguh sungutna dicocokan ku daun jambu batu. Ayeuna daun jambu batu geus ancur diburakeun saware, nu sejen kapaksa diteureuy pait-pait ge. Kaayaan beuki caang manuk recet di sarada. Bari pating keleper dina dahan-dahan kai. Mun pareng ngoyagkeun daun aya nu ibunan, cai ibun murag ningang kana sirah Parman. Manuk. Anjeun masih ganu senang sabab hirup teh teu loba di doja. Kumaha ari aing bet aya-aya we dodoja teh rajeun bisa nulungan anu cilaka. Diri aing jadi sasaran disiksa ku nu jarahan. Tulungan kami teh manuk. Ceuk Parman bari tangah ka kata-katara beungeutna pias. Sabab sapeuting jeput ka ibunan tiis meuni baal. Jiga geus kitu kuduna para wargi. Manuk teh kawas nu ngarti kana omongan Parman ari sabab harita keneh rupa-rupa manuk di sarada leuwih tari. Recet patemalan jeung baturna. Malah teu saeutik nu pating keleper hiber ka hareupeun beungeut Parman. Terus aya nu eunteub dina sirah mata leutik soran. Manuk leutik sorana tari. Geuning manuk teh loba jeung deui. Nah jadi rame di sarada naknya rek bisa nulungan aing. Ceuk Parman ngomong keur dirina tuluy neuteub ka manuk-manuk nu keur di sarada dina dahan-dahan kai. Kocapkeun di jalan harita aya nu keur leumpang duaan lalaki hiji budak keneh. Kira-kira umur 10 tahun nu hiji deui awewe. Keur meujeuhna rumaja ngaganong dingkul nu pinuh ku iwung meunang meuleum. Ari budak lalaki teh ngajingjing koja nu pinuh ku supa bari nyakal oncor sagede indung suku.
Mimitina mah eta dua jelema teh lempang kalayan tenang teu sieun ku itu ieu. Bubuhan geus ngabaku sok ngaliwat kadinya. Sigana bae inditna ti imah subuh keneh ngahaja ngarah isuk keneh datang ka pasar rek ngadagang sangkan daganganana gancang payu. Tapi barang nepi ka hanapeun tangkal gintung budak lalaki ngarandeg. Lantaran ngadenge sora manuk nu rame beda ti sasari, pernah nalaneuheun jalan atuh lanceukna ge milu ngarandeg pok nanya. Aja naon Lili, lain buru-buru lempang teh bisi kaberangan. Heula ceu itu aya manuk meni recet ceu. Aya naonnya? Ceuk Lili bari nunjuk ka landeu. Manehna ge resep pisan kana manuk teh. Malah mah di imahna ge boga manuk cangkurileung geus capetan. Kawas nu kakara wae mangeh manuk teh keun bae atuh da teu aneh ieu nu kitu mayu bising kabeurang teuing ya ibung bising teu payu. Oh, moal lila ceuk dagoan sakedeung rek ditempo. Manuk naon rame-rame teuingnya da biasana tara kitu ceuk. Lili teu nolih kana pangajak lanceukna terus nguliwed ka deukeut tangkal gintung, nempo ka landeuh barang ret nempo nu ditalian datang ka jame, atuh meni ngaranjug Lili teh terus nyampeurkeun ka lanceukna. Harita Lili hariweuh sueus bebeja ka lanceukna. Cece, aya nu ditalian tangkal jame ceuk. Nu ditalian? Saha Lili? Lanceuk nu ngaran Mimi heraneun manehna jadi panasaran. Dingkul ditunda tuluy nempo ka lebak breh ku manehna katempo aya nu ditalian. Saha nya Li? Kunaon make ditalian di dinya? Ceuk Mimi bari mencerong anteb naker. Kapar mancan sidik lantaran kahalangan kudang daunan nu ngaroyo, karek sidik awakna wungkul. Urang sampeurkeun ceuk karunya bisi butuh pitulung. Ih, keheula bisi jelema jahat nu ngahaja disiksa di dinya. Sabab di wewengkon ieu sok aya begal, sanu nyaho teh begal. Salah cuma tuh maunya yang nu jahat gitu-gitu. Palingnya dibawa ke kacamatan, eta mah cilaka meureun ceuk. Disiksa ku begal ieu urang tulungan ceuk. Ceuk Lili. Manehna keukeuh hayang nulungan, ari Mimi teu gagabah. Manehna mikir heula rek nulungan teh bisi goreng temahna. Bisi nulungan anjing kadempet jeung deui manehna bisi goreng balukarna. Bisi paramitra sayen usahana kudu diutamakeun. Manehna sadar sabab indungna nganelekeun pisan pikeun nyumponan pangabutuh sapopoe ngadagoan hasil tina dagang ibu. Kumaha mun ka pasar heula Li da moal lila sugaankeun engke lamun aya milik urang tempo ka ditu. Karunya ceuk bising batur butuheun pitulung. Ceuk ge ngarti tapi pangabutuh emah jeung bapa kudu diutamakeun bisi ngarep-ngarep. Sing inget di imah teh emah geus teu boga beas. Kadang iwung kudu buru-buru jadi beas mun teu kitu urang moal bisa dahar. Lili ngahuleng ngadenge kitu teh manehna teu nemal deui. Kop kana koja nu tadi geus dituna tuluy disorenang siga tadi. Ari Nyi Mimi teu loba omong leos init nuluykeun lalampahanana ngajugjug ka pasar rek ngajual ibu. Panon poe nyerelek beuki luhur cahayana moncorong nyaangan buana dipapag ku recetna soraman. Harita Parman geus kapoyanan, beungeutna karasa panas herab jeung matak lieur sabab nyang hareup kawetan. Tekuhan teu ya iuh ku iuhna iuh teuing mata kabulusan ina panas karasa panas teuing ieu beungeut meni asa ting hareab ceuk Parman bari peureum teu wani neuteup kanu panon poe. Parman teu kedatna neda kanu maha kawasa muntang tulung kayang agung sangkan kadinya aya jalma nu bisa dipentaan tulung harapan Parman kacumponan lantaran kira-kira wanci pecat sawed aya nu datang duaan si horeng Mimi jeung Lili nu balik ti pasar tas ngajual iwung daganganana payu kabeh poe eta usahana mucekil. Ceuk, perbah mana tadi teh nya? Ceuk Lili ka lanceukna. Kituna bari luak liuk neangan Parman. Tuh dina tangkal jame nam kali tu urang buru-buru urang tulungan. Ceuk Mimi tuluy leumpang ngadeuketan tangkal jame. Baranggok teh telanu katempo teh tadi isuk teh aya keneh. Harita Parman keur ngeluk bari peureum teu nyahoeun aya nu datang. Hah? Geus paeh ceuk tuh meni lehe kitu ceuk. Lili hariweus-weus. Katempona bangun haneueu. Kalanan ulah ribut urang sampeurkeun sing deukeut. Nah ulah tuti sing deukeut ceuk. Geus paeh tah hirup keneh jalma teh. Lili ngatayep ngadeuketan ka Parman kitu deui Mimi. Bareng jeung nu daratang Parman cengkat lalaunan lantaran ngadenge anu pating gerendeng. Tereup para mitra paadu teuteub jeung nu kakara jebul. Hate Parman bungah nu taya papadana pok nyarita. Haturan Nyai duh nuhun kersa sumping ka dieu sok tulungan Nyai. Saha salira teh? Mimi can wani nulungan. Kalah molohok bari nyekelan tak-tak adina. Sedeng Lili teu ngomong ukur nempokeun anu keureut katungaraan. Akang teh Parman asal ti lemburan Ducagak ti kamari nanangan siksaan akang teh eleh tarung.
Kang Parman, natarung sareng saha Kang? Nyi Mimi talete melong kana beungeut Parman tuluy nitenan sakujur badan. Anu ditalikung pok de Parman nyarita, Nyai Akang teh tarung jeung begal, hanyakal Akang teh pareng keur apes. Tapi sakige untung sabab aya keneh umur, lamun kurang-kurang milik masih ganangan karingaran. Ari nu jahatna mah ngaranna teh Karso jeung Ahmin tak kitu Nyai. Oh, kitu hawatos teuing atunya. Nyi Mimi karunyaeun tapi teu buru-buru ngalaan tali kalah melong kana beungeut Parman. Siga nu hayang apal kana rupa dipelong kitu teh Parman eraeun. Pok di ngomong da geus teu sabar hayang geura bebas. Tulungan atuh Nyai. Ulah asa-asa da Akang teh lain jalma jahat. Akang mah tumarima pisan upama Nyai kersa nulungan ka Akang nu batan sakieu. Oh, mangga Kang. Nyi Mimi gugup tuluy ngadeuketan kana tangka jambe tuluy ngalaan tali nu nalikung Parman. Malah malili ge mantuan atuh tekung silida ge geus lesot tali. Parman bebas teu sakara-kara tapi teu bisa nangtung kalayan ajeg. Sukuna karasa leuleus teu aya tangan pangawasa atuh bruk rubuh. Aduh. Kunaon Kang? Ceuk Lili bari nyekelan tak-tak Parman Lili reuwaseun sok sieun nu ditulungan cilaka. Ah, teu kunaon jang Akang teu leuleus. Di kamari teu manggi dahar jabatas gelut menang 2 kali. Ulah reuwas jangkeun bae teu nanaon ieu mah leuleus wungkul. Karunya teuing li cokot dingkul atuh ka ditu, ceuk Mimi ka adina. Gancang Lili lumpat ka sisi rek nyokot dingkul tekung silila. Lili geus balik terus nu dingkul gigireun lanceukna. Kang Parman abdi ngabantun uras mangga. Tuang Kang lumayan kanggo lanong lapar, ceuk Mimi bari mikeun uras. Anu meunang meuli ti pasar tadina mah keur bekel di jalan da sok hayang barang dahar. Nuhun Nyai tapi kumaha ari Nyai? Ulah ngemutan nu sanes Kang. Dari masa sanes abdi di sesa abdi di jalan. Nuhun atuh Nyai ku Akang rek di daharnya. Parman poho kana kaera da memang lapar pisan tuluy uras di dahar. Menicat samuilan beak 2 jongjong, beak 2 sajongjongan para mitra. Hanya kata aya caina margi abdi mah teu makal Kang. Sawios Nyai lah. Sakige cekak ngalun aya mah nu deukeut mah cik pangalakeun cai atah we Akang hanaang. Aya di ditu cai nyusu meuni herang. Lili miheulaan ngomong. Jung atuh ngalasa lodong li, lodongna nyieun heula, ceuk Mimi atoheun Lili gancang nyokot lodong pedog leutik tina koja. Muru kana rungkun awi ngalakeur pilodong. Sanggeus sadia leos indit rek ngalacai. Sabot Lili indit Parman ngajak ngobrol ka Mimi. Hayang nyaho kana ngaran jeung lemur matu. Aing mah Parman geus rada teteg sukuna teu leuleus teuing. Akang teh bungah nu taya papadana sabab Nyai teh jadi cukang lantaran kana kasalamatan Akang. Pamit aya Nyai mah sigana bakal paehlang layeusieun Akang teh. Nuhun Nyai Akang geus dijait tina balai dibebaskeun tina katungaraan. Salangsun Akang abdi ge bingah tos tiasa nulungan kanu butuh nalang kanu susah. Mugi sing salamet sateterasna ulah aya deui musibah nu cara kieu. Nuhun Nyai mugi-mugi we sing salamet saterasna. Rupi Nyai teh saha jenengan ti mana kawit? Ceuk Parman bari neuteup. Wasta abdi mah pun Mimi Kang ari pun adi Lili. Kawit mati Ciremis, lemur singkur sisi gunung. Oh Mimi, nuhun atuh Nyai. Akang ditepangkeun sareng Mimi nutoskan tenan sae mana. Kersa nulung kanu butuh nalang kanu susah. Da cacakan pamiti aya Nyai mah duka kumaha nasib Akang teh. Rupi ayeuna mulih ti mana atuh naon margina beterang ka Akang anu nuju disiksa. Parman nanya deui hayang nyaho kana asal muasalna. Abdi masok biasa ngalangkung ka dieu Kang hampir unggal enjing. Nyos dirompok subuh keneh dongkap ka pasar kinten-kinten pukul 7. Janten ayeuna ge wangsul ti pasar teh wangsul ngicalan iwung beuleumna. Pangna abdi terang ka Akang tadi enjing-enjing pun adi kataji ku sura manuk nu recet palih dieu. Barang dititenan bet aya nu ditalian dina tangkal jambe. Abdi teh can bantu nyaketan. Dadi emu teh kana dagangan bilih teu janten artos. Mangkana diandalkeun ku pun biang nya ayeuna nyimpang heula ka dieu tetela mai salira Akang aya keneh. Janten kitu Nyai. Nyai teh sok ka pasarnya. Muhun Kang, nah sapertos nu heran geuning Kang. Sanes heran ieu mah bet kaleresan. Margi Akang ge saresna mah unggal enjing teh sok ka pasar. Nical suluh ka tukang sangu, ceuk Parman teu asa-asa nyaritakeun pacabakanana para wargi sadaya. Atuh puguh we para mitra sadaya harita teh Mimi oge tuluy nyarita deui. Oh, kitu janten Akang teh sok ka pasarnya. Muhun kitu Nyai. Jadi pagawean Akang ka pasar teh. Jadi pokona mah lah. Tapi nah rata-rata panggringnya.
Sok kapali mana icalanana Nyai? Cek Parman beuki sumanget ngobrolna asa aya anu ngabeberah kana hate. Abdi mah sok pali kaler ke tukang beas Kang. Dupi Akang, sok kapali mana margi leres pisan datara patepang. Akang mah sok langsung kanu kagungan warung margi tos ngalangan Akang mah. Langan Akang teh warung sangu di jajaran kidul caket tangkal alpuket. Oh di dinya, cek Nyi Mimi terus ngahulang beakeun picaritaeun. Keur kitu torojo datang Lili mawa cai salodong. Parman atoheun tuluy nyarita deui. Aduh nuhun Jang Lili, Akang teh bungah nu taya papadana lantaran ka Akang aya nu bela. Tapi Akang teh bisa mulang tarima ukur ngadu awe ka Allah. Muga-muga kasayan ujang dijadikeun amal soleh sarta ditampi ku anjeunna sing dibalas ku kasayan nu langkung ageng. Lili ukur seuri maneh can bisa nemalan. Nah kudu kumaha ari ngajawab omongan kitu, lodong ditunda gek diuk digireun lanceukna. Harita para mitra Mimi nyarita ngawakilan nu jadi adina. Kang Parman, abdi mah nulungan teh sanes manangkan pamulang tarimana margi ali silih tulungan mah sapertos parantos kawajiban sadayana. Upami sanes sareng pada manusia. Bade sarang desa deui silih tulungan urang teh Kang upami sanes urang papada manusia kieu. Leres Nyai eta emutan teh sae pisan nuhun atuh katampi pisan ku Akang. Sawangsuna Kang mang atuh geura anggo cai tata. Lumayan tamihanaang da cai asak mah teu aya. Ahkeun bae Nyai sakieu ge bet aya nu haat ngangalakeun. Muga-muga cai atah teh teu matak nyeri beuteung. Urang inumed Akang hanaang pisan. Ceuk Parman tuluy nyicikeun cai kana daun anu ditengkorkeun. Lak-lak nginum meningalaki bangun anu nikmatin nakar. Alhamdulillah raos cai teh Jang Lili lah meni rasa amis bakat ku nikmat. Sakali di nuhunjang, ceuk Parman tuluy nuna deui lodong. Paroman bear marah mai beungeutna cahayaan deui. Nuhun Kang, teh Lili ngan sakitu-kituna. Ai Kang mangga atuh urang muli bili aya deui nu jahat. Nyi Mimi ngajak ini tidinya sabab hariwang bisi nu jahat datang deui. Aduh Nyai kumaha atuh Akang marada lungse keneh. Paksakeun Kang bili abot mah kalemburan nu cagak. Urang karorompok abdi heula da caket. Dupi Cireumis palih mana Nyai? Di pengkolan caket tangkal sawo taroskeun we bah jali. Tadi dinya nganjerekna abdi teh. Cek Nyi Mimi naria naker. Nah maka disebat nganjerek sanes di bumi nyalira kitu. Sanes margi Mimi teu kabat nyaritana tuluy tungkul semu alung. Kunaon Nyai margina siga nu sedih. Bah jali teh pun uwa margi abdi mah parantos pahatu lalis. Kitu sawios atuh lalis mana? Mana komo ari aya nya naon teh? Nu nyaah mah pokona mah sagarupi nu kajantenan kada ditampi ku kasadaran. Sareng manah nu ikhlas, insyaallah eta katunggaraan teh moal abot. Parman karunyaeun manehna milu ngarasakeun kumaha perasaan anu pahatu lalis. Muhun sawios dados janten milik abdi kedah kieu nanging tos ulah nyarioskeun nasib abdi ayeuna mah. Mending urang wangsul lah bila aya di nu jahat. Keke Nyai mikir heula Nyai. Ceuk Parman terus ngahulang. Mikiran pilampaheun mending langsung kalemurna atau mending nuturkeun Mimi. Lila-lila ras inget kakolotna nu geus tangtu bakal ngarep-ngarep. Yuk Kang urang karorompok abdi. Mimi malikan deui omongan manehna hayang nemongkeun ka Nyaah ka Parman. Nuhun Nyai ka Nyaah jeung kabela Nyai katarima ku Akang tapi hanya kal Akang moal bisa nyumponan ka hayang Nyai. Sabab Akang teh inget kakolot tah kulantaran kitu najan lungse ge rek maksakeun we bisi nu dilemur leungiteun. Keun kemun aya waktu Akang rek ngahaja nepengan ka Nyai ka ditunya. Nah, teu kebat Kang. Uwa Nyai galak itu. Parmananya bangun penasaran. Bet inget kabah wadi nu geus kawantar galak di randu cagak. Henteu Kang nama ke galak da jalmi mah jalmi biasa pun age upami Akang sumping ka ditu atoh we nu aya. Kade ulah jalil janjinya Kangnya. Kedah nganjang ka abdi. Mimi atoheun pisan ngadenge kitu teh. Mangga Nyai Akang moal jalir ngan ulah ari arep-arep teuing margi Akang mah jalma ripuh. Taraya waktu keur ulin irah we jolna nya. Sawios irah oge ku abdi mah diantos pisan mangga atuh Kang. Mangga Nyai mangga urang sami-sami wilujeng. Wayahna aya Akang paturahi laenna nya. Mugi sing tiasa patepang deui. Sakali dia Akang nganturkeun nuhun kana pitulung ti Nyai sareng Jang Lili. Ceuk Parman bari ngajak sasalaman ka Mimi tuluy ka Lili. Sawangsuna Kang abdi ge bingah tiasa nulungan Akang mangga atuh wilujeng angkat. Geus kitu mah Parman maksakeun cengkat kop kana rang-rang garing sagede indung suku. Dijieun iteuk terus lempang muruk ka jalan dituturkeun ku Mimi jeung Lili.
Sanggeus nepi ka jalan lalempang kira-kira 100 meter. Geus kitu anjog kapengkolan para wargi sadaya. Parman lempeng, ari Mimi jeung Lili mengkol ka kenca rek kalebur Ciremis. Memeh paturai silih doakeun sangkan salamet sararea. Geus kitu mah Parman lempang sorangan. Nikreuh di baturan ku iteuk lempang rumangieung siga aki-aki nu geus taya tanaga. Ari hate asa ngolemar papisah jeung Mimi teh bet asa aya nu tinggalin, pipikiran jadi teu puguh. Nasibna kieu-kieu teuing. Kumaha ari bapa jeung emak ti mana barang daharna mangkaning aing nu diandalkeun ulah usaha kalaka kieu. Boro-boro mau beas jeung lauk asin awak kalaka nomro. Gerentes hate Parman bari jongjon lempang. Ras inget ka Suryati, ras deui inget ka Mimi. Pikiran Parman ngaran cabang jajantung ratug tutunggulan. Dua beungeut pating kolebat pilih genti siga nu ngalelewaan ngaganggu kana pikiran. Suryati meureun anjeun teh nungguan sabab kamari akang geus janji yen rek datang nepungan anjeun. Tangtu anjeun teh ngarasa nya kitu teh we meureun. Sahenteuna bae anjeun teh kuciwa. Sabab janji akang teu kacumponan, tapi lah da lain dihaja. Parman teu waleh inget kana janjina sabab sok ras inget kana amanat bapana. Yen janji sarua jeung hutang nu kudu buru-buru dibayar. Dekat caturkeun lilana di jalan Parman anjog ka wates lembur. Tanagana beuki leuseuh tungtungna eureun di sisi jalan ngalungsar dina jukut. Bari ngurutan bitis kesa ngucur tuur linu sirah karasa lieur ari beuteung murilit menta eusi. Ya Allah, ya Robi na kudu kumaha atuh abdi teh. Ieu beuteung teu beunang dibebenyokeun di eusi uras dua abad nagih keneh. Leuheung mun aya di imah nyampak dahareun kumaha mun teu dedeh teuing emak bapa. Abdi teu hasil usaha da kalah ka dipegat begal. Ceuk Parman ngomong sorangan panon melong ka jalan nu geus kasorang. Sedengkeun hareupeunana nanjeur tanjakan sabab rek asup ka lembur teh jalana nanjak. Para mitra kaum dangu barang keur anteng reureuh kadenge aya nu pating gereneng ngobrol. Beuki lila beuki deukeut ku Parman direret. Barang breh aya pakuwu diiring ku Pak RT jeung bapana, tukangeunana aya nu nuturkeun dua jalma saregut naker. Ai, hari kamana bapak teh make jeung bareng jeung pakuwu? Ceuk hate Parman bari melong kanu ngabrut. Akhirna aleutan anjog ka Parman reg sarerea eureun. Pak RT geuning ieu Parman yeuh, pakuwu nunjuk ka Parman. Aduh, muhun pakuwu. Ukur sakitu jawaban Pak RT bari melong Parman. Sedeng Mang Amid teu tatapasini gabrug ngarontok ka anakna, pok nanya bari melong kana beungeut Parman. Man, Parman tas di mana maneh teh euy? Kunaon atuh ngareurewas ka kolot bapak teh geus haban we neneangan tapi maneh teu kapanggih. Cilaka pae nu megat di jalan, temal Parman red ka pakuwu. Red ka Pak RT ku sararea pada melong. Di mana saha anu begatna? Mang Amid panasaran hayang nyaho kana lalakona. Tapi Parman can waka ngajawab kabur ditempas ku pakuwu. Mang Amid ayeuna bawa heula ka imah urang tanya di ditu, ulah ditanya di dieu karunya bising capeun. Sabab katempona bangundung se yu urang kalembur. Mangga pakuwu leres pisan kedah kitu ah. Yu atuman urang kalembur indung maneh ceurik bae melangeun ka maneh. Mang Amid nuyun Parman tuluy diajak kalembur. Bring sararea baralik deui hatena ngemplong sabab ayeuna masih di yen Parman salamet. Sarta teu kudu hese neangan saja jalan taya nu nyarita. Kabeh jongjon leumpang nuturkeun Parman. Nu harita para mitra leumpangna teh pada mayang. Barang jol ka imah bikar simah meni ngarontok bari merekpek ngahujanan ku pertanyaan. Parman can ngajawab para mitra kalah diuk dina palupuh bangun ripuh. Kelanan ulah waka ditanya anggur magera nyoko cai sinang nginum heula ngarahatena teteg ye. Ceuk Mang Amid para mitra ka pamajikanana. Reos bikar simah kapawon rek nyoko cai ente sedengkeun pakubu sapara kanca geus dariuk ditepas ngariung nyang hareupan Parman nu rek ditanggap lalakon. Parman ciga nu balubeng manehna ngahuleng bari melong kaburuan. Ari sabab kajadian eta asa dina pangimpian. Sabab teu disangka ti tadina yen bakal aya kajadian kitu. Sanggeus dibere nginum ku bikar simah hate Parman beuki teteg pok nyarita. Bapak, ieu teh aya naon nu salaresna meuni alit-alitan sareng pakubu di mah asa reuwas ieu teh? Ih, ujang bapak teh melangkah hidup lantaran indit ka pasar teh kamalinaan. Bapak teh kamari nyusul ka pasar terus neangan ka pasir hawur tapi hidup teu kapanggih.
Kulantaran melangnya terus laporan ka Pak RT, ku Pak RT diteruskeun ka Pak Kubu. Jadi tadi teh rek nyusul hidup bisi menang kacilakaan, tak kitu maksudna bujang, cek Mang Amin. Dari anakar terus ditema ku Pak RT. Tanya kitu Jang Parman mangge melang bising hidup katibanan ku musibat. Buktina ya beja tinggi Suryati jeung si tukang warung yen hidup tas gelut jeung 2 jalma nu jarahat. Tah kulantaran kitu Mang teh kacida hariwangna. Bisi Ujang aya nu ngakalakeun cik caritakeun ka Mang na aya naon nu geus tumiba ka Ujang teh atuh. Terus pisan Pak RT abdi teh keuna ku musibat. Di jalan aya nu megat. Mari hampir-hampir paragat nyawa abdi teh Pak RT. Tupila lakona mah kieu geura. Teu talangke barabat Parman nyaritakeun pangalamanana ditetek ti mimiti tug nepi ka danget harita. Atuh nu ngadengekeun menipati ngararenghap milu reuwas ka Parman. Nuhun Gusti geuning aya keneh milik Jang Parman teh. Mun kitu mah sangkaan Mang sabatur-batur teh teu nyalahan sabab bener pisan dipegat ku si Karso. Taina kedah kumaha tuh Pak Kubu? Pak RT nanya ka Pak Kubu nu tita tadi sanyarita. Nyari geus pugu salamet mah. Taya deui jalan iwa ti muji syukur kanu kawasa nu geus nang tayungan ka Jang Parman. Atuh saterusna urang perlu laporan ka luhur yang di jalan ka desa urang aya bega nu sok megat nu ngaliwat. Tah ku cara kieu muga-muga jalma jahat teh bisa katewak. Sajabati kitu urang sadaya kudu ngaronjatkeun kawaspadaan sangkan katengtreman bisa tetep kajaga. Tah kitu Pak RT. Cek Pak Kubu bari rutret kanu ngariung. Nyamuhun atuh Pak Kubu kitu atuh ayeuna mah nyangakeun ka Pak Amid da ka Jang Parman tos pugu salamet. Nampi Pak RT hatur nuhun kana bantuan ti sadayana nanging Mang teh teu tiasa mulang tarima iwati ngadoakeun ka Allah. Mugi-mugi kasayan bapak-bapak sing ditampi ku Allah. Oge musing dibalas ku kasayan nu langkung ageng sakali hatur nuhun ka sadayana. Syukur Mang Amid pek ayeuna mah sing jongjonya budak geus salamet kuring saja Amit ya. Aya keneh perlu nu sajen. Ceuk Pak RT amitan malah Pak Kubu sakalian amitan tungtungna kabeh baralik ka imahna masing-masing. Beja ngeunaan Parman geus kapanggih poe eta keneh sumebar ka lembur cagak. Waktosna seep di Paramitra. Hanya kali hayang metras we ngadongeng nemu waktosna ka bujeng seep atuh Paramitra. Mangga wilujeng kantun bae ka sadayana premios.